medar deui, ngahanca deui, tur ngahibur deui wargi Dahlia dina radiona sewang-sewangan kupidangan Dongeng Sunda ti Dahlia. Anu dijomantarakeun 3 Lura 101,5 FM Radio Dahlia. Dina jejer carios Si Konceleng Wilujeng ngadangukeun. Wargi Dahlia kamari itu nuju nyarioskeun Anjar anu bade maleskan nyeri ka wangsi ogi kasih konseling. Kamari itu tos pendak sareng wangsih sama 500 adu hareupan. Kumaha ieu nasibna wangsih? Nah bade ka candak ku Anjar atau lebih kumaha? Urang lajengkeun si konseling. Wargi Dahlia wangsih ngarenghap narik napas panjang. Sikep jeung caritaan Anjar geus jelas teu bisa dibere deui nasehat pikeun sadar jiwana. Sebab katingali dina sikep jeung caritaanana anu jelas keukeuh geusan ngalaksanakeun maksud goreng ka dirina. Wangsih neuteup antep binuh ku kawaspadaan ka Anjar. Kitu nate bari jeung ngomong jero hatena. Geus aya cocoba deui bae ieu teh. Anjar geus jelas moal bisa dinasehatan. Manehna sigana bae geus nekat pikeun ngalaksanakeun maksud jeung kahayangna. Aing kudu waspada dina nying hareupanana. Ngan hanjakalna teh anak aing kabeneran keur eueuh ieu teh aduh. Sedengkeun Anjar ayeuna tangtu beda upama dibandingkeun jeung waktu anu katukang. Ningali wangsih ngahuleng siga anu bingung. Anjar jadi asa beuki meunang angin. Harita terus nyarita deui. Kumaha wangsih? Da moal nurut pikeun milu jeung kuring dina waktu ayeuna. Lamun teu nurut tangtu bakal ngelawan meureunna nya. Kade gitu mah. Ketrukeun ilmu panemu jampe pamake dina waktu ayeuna pikeun jeung hareupan kuring wangsih. Sor, geratatan-tatan wangsih. Anjar. Sakuduna anjeun teh sadar kana tindakan anu bakal dilakukeun dina waktu ayeuna. Salila ieu anjeun geus bener-bener milampah laku anu salah. Geus waktuna upama ayeuna aya dina kasadaran Anjar. Anjar seuri deui ngalenggah. Malah bari jeung nulak cangkeng ayeuna mah. Sikep anu pinuh kapastian yen dirina baris mampu pikeun nyangkalak wangsih. Awewe anu tug nepikeun ka harita tetep dipikahayang ku manehna lantaran hatena anu panasaran. Entah kudu mapatahan segala rupa wangsih. Akang teu butuh papatah. Nu dibutuhkeun ku si Anjar kasadiaan wangsih pikeun milu dina waktu ayeuna. Awas ya. Yap. Sorela. Harita Anjar luncat langsung make muka panaraja.
Panarajang anu dilakukan ku Anjar tangtu be geus henteu ngagunakeun jurus tina ilmu silat ti Nini Kasturi nini. Nah, tapi Anjar metakeun ilmu tapak nanggala. Kawilang jurus-jurus ilmu silat anu memang jadi andalan pikeun diri. Nah, leungeun Anjar meber mangrupa ciri khusus tina ilmu tapak nanggala. Tarung geus henteu bisa disingkahan deui. Sapasang leungeun Anjar anu beber nebarkeun angin tenggelan anu matak linu kana tulang. Wangsih anu memang geus ngarti kana kamampuan lawan, harita nyobaan sakuat tanaga pikeun ngimbangan jeung ngabendung panarajang lawan. Dina hiji kasempetan geus teu bisa dihalangan deui. Bantrokna dua kekuatan anu ngandung geter tenaga lapisan. Wut, siu, gedu, das, serijo. Wanana pada ngadaligdeg mundur ka tukang. Baluk artina bantrokan kekuatan tenaga lapisan. Ngan jelas, Wangsih leuwih jauh mundur ka tukang. Anjar dua suku nangan ukur geseh 2 lengkah, sedangkan Wangsih aya kana 5 lengkahna. Ningali bantrokan kekuatan seperti kitu oge, Anjar geus boga kayakinan yen dirina meunang angin. Dina waktu anu moal lila deui geus tangtu Wangsih bakal bisa kacangkalak kitu ceuk pikirna. Sok beakeun tanaga jeung kabisa teh Wangsih. Dina peuting ieu geus eueuh deui waktu pikeun ngaloloskeun diri Wangsih. Malah geus moal aya nu bisa nulungan deui. Ya. Cilang. Ya. Hap, lihat. Wah. Ya. Ya. Wah. Ya. Hap. Ya. Wah. Ya. Hap. Ya. Ya. Anjar luncat dina rajang. Tata gerak anu dilakukan bener-bener matak ngabahayakeun pikeun jiwa lawan. Ilmu tapak nanggala memang susah pikeun dimanganana. Upama seug Wangsih teu meunang tambahan pangarti dina ilmu bela diri ti si Konsleng nu jadi anakna. Geus tangtu rubuh ti tadi keneh. Ngan untung Wangsih meunang tambahan pangarti. Anu estu dirina masih keneh bisa ngimbangan daya panarajang lawan. Beki tembong yen Wangsih loba mundur ka tukang lantaran kadese. Malah dina hiji kasempetan anu hade geus henteu bisa dihalangan deui runtuyan panarajang Anjar anu keuna kana sasaran. Wangsih nyobaan sakuatan ngabendung daya panarajang lawan, tapi Anjar memang geus bisa ngukur nepikeun ka mana ajen tahapan pangarti nu jadi lawan. Hiu jebrot, cubet, tua, jengkang. Wangsih awakna ngajengkang ka tukang. Anu saterusna rubuh nang karak pengang. Memeh Wangsih bisa ngorejat hudang. Harita Anjar geus ngalakukeun gerakan anu kawilang cepet. Urat penting dina beuheung Wangsih dipencet, ngajarikeun Wangsih lir anu lumpuh leuleus daya tangan pangawasa.
Sanajan kalah kumaha oge tetep kudu bisa kabawa dina peuting ieu Wangsih. Henteu kudu make jeung rek bantrok ngalawan sagala rupa. Ayeuna jadi kanyataan Wangsih. Si Anjar yeuh anu laksana ngalaksanakeun kahayang. Wangsih netep antep ka Anjar bari terus harita nyarita lalaunan. Leuwih hade kuring paehan Anjar. Kuring leuwih suka ajal pati dia patempatan. Patan kudu dihina ku Andika. Sok gancang geura paehan kuring Anjar. Godah teuing atuh. Godah teuing lamun kudu dipaehan ayeuna keneh mah Wangsih. Terus terang, sanajan nepikeun ka irah bae hate akang moal waleh panasaran upama tacan ka sorang ka Wangsih. Jadi leuwih hade ayeuna mah baturan we akang. Wangsih, urang jajab kasuka. Ayo. Urang tinggalkeun ieu patempatan. Akang geus teu sabar. Teu sabar yeuh. Munguh dina hate mah boga karep hayang barontak ngalepaskeun diri dina waktu harita Wangsih teh. Tapi teu bisa kumaha. Puguh geus dilumpuhkeun ku Anjar. Harita Wangsih terus dipanggul ku Anjar, dibawa ninggalkeun eta patempatan. Lumangsungna eta kajadian teh memang tayanu nangenan. Iwal ti papaes peuting kayaning sora jangkrik jeung sajabana anu maturan jeung ngabandungan lumangsungna kajadian di eta patempatan. Pribumi nyatana kidaman jeung ambu iroh oge pamajikanana harita keur tali berasare eueuh anu lilir saurang oge. Wargi Dahlia sedengkeun di paguron Chandra Salaka secara pribadi harita Kisampuraga ngajakan ngobrol kasih konceleng. Estu ngan paduduaan taya sasaha deui. Bangun rek badami ngeunaan kaayaan anu sipatna rahasia. Kadenge harita Kisampuraga anu cumarita. Jadi kieu ieu teh konceleng. Kula teh ayeuna bakal langsung be cumarita ngeunaan eusi hate pribadi. Anu mudah-mudahan bisa sajalan. Malah bisa laksana naon anu jadi implengan kula dina waktu ayeuna. Si konseleng netep antep kaki Sampuraga bari nyerengeh seuri terus nyarita lalaunan. Bade sasauran naon salira teki. Mohon mangga be atuh geura dugikeun. Manawi we ari tos terang mah abdi teh gaduh tinimbangan atanapi tiasa nyumbangkeun tanaga atanapi pikiran. Kieu teh jang konseleng. Kula teh sabenerna geus badami jeung Kastiawati anu jadi anak kula. Malah anak kula satuju deui kana naon karep jeung kahayang kula ayeuna. Naon kitu kapalai salira teh? Kieu ieu teh jang konseleng. Kula boga kahayang anu nyata. Jadi ngeunaan hasil tina lumangsungna sayembara geus jadi kanyataan. Yen jang konceleng anu paling unggul. Sedengkeun tujuan kula ngayakeun sayembara teh tayalian tirek nangtukeun atawa neangan calon pisalakieun Kastiawati. Tah
Ayeuna Jang Konsleng salaku panghuji jelas nu paling unggul. Kula teh rek sakalian be yuk mah nalek tampak rek di dinding kelir di sindang siloka deui gitu. Aduh bade tumaros kumaha gitu Ki. Kumaha ya kira-kira na upama Jang Konsleng diangkat minantu kukula sekaligus jadi pupuh paguron Chandra Salaka ngagantikeun kula. Sabab terus terang kula geus kolot geus waktuna leureuh. Malah kula boga kayakinan ari Jang Konsleng anu jadi pupuh paguron Chandra Salaka teh meureunana bakal leuwih maju. Tah kitu tah Jang Konsleng. Ki Sampuraga neuteub seukeut ka si Konsleng. Dina nyaritana geus teu make tedeng aling-aling deui. Puguh be si Konsleng ngaranjung kaget ngadenge caritaan Ki Sampuraga saperti kitu teh. Ngageter hate si Konsleng harita. Sabab teu nyangka Ki Sampuraga bakal ngedalkeun lisan saperti kitu. Mangrupa lisan anu mangrupa panalek ngeunaan dirina Patali jeung Kastiawati. Wanoja geulis nu daek teu daek dina jero hatena mah si Konsleng oge memang katarik ati ka pentang rasa ku Kastiawati. Lila si Konsleng ngahuleng araga meneng. Masih keneh kebek ku kakaget. Ningali si Konsleng masih keneh ngahuleng Ki Sampuraga jadi panasaran hatena. Harita terus nyusul tepus ku pananyana. Cik. Kumaha Jang Konsleng? Urang terus terang be ieu mah balaka satara basna. Kitu oge lamun Jang Konsleng acan boga kikindeuan di lembur. Sugan pareng yang mah bisa kalaksanakeun jadi minantu kula. Kitu tah Jang Konsleng. Duh. Aduh ieu teh nahan telepat eta pilihan teh Ki. Margi terus terang we abdi mah jalma anu laib. Sepi tina harti tuna tina pangabisa. Estu jalma anu sangsara teh kaboga. Mah nya nganggo kedah janten minantu naon salira sagala rupa Ki. Aya wae Aduh. Ki Sampuraga nyerenge seuri bari terus kedal deui lisan. Jang Konsleng, kula muarek ningali kana harta bandana. Sanajan lubak libuk ku harta, bro di joru, bro di panto ngalayat di tengah imah paribasana. Tapi upama ajen inajen pribadi nasalaku manusia teu payus jeung hate kula oge Kastiawati. Tangtu be taya hartina. Sabab kula miharep boga minantu teh lain kanu beunghar atanaw naon atawa loba raja kakayaan. Ya kitu deui Kastiawati anak kula. Tapi miharep teh hiji lalaki anu bakal bisa ngajaring jeung ngaping berang jeung peucing. Estu lalaki sajati anu masagi ku pangarti boh lahirna, boh batina. Aduh, namung ieu duh. Nah, tos dibadanenkeun kitu. Naon rupi anu nembe disaurkeun ku salira teh sareng Nyimas Kastiawati. Ari Jang Konsleng. Kaayaan hate kula oge naon rupa caritaan kula. Estu mangrupa kaayaan si hatena Kastiawati. Jadi ku ayana kitu kula sacara teu langsung oge ngawakilan anak kula Kastiawati. Tah, ayeuna kumaha sikap jeung jawaban Jang Konsleng?
Ngahuleng dewa si konceleng waktu harita. Ungut-ungutan. Tilila terus kedal lisan deui. Nampi nuhun kana perhatosan ti salira Ki Sampuraga oge Nyimas Kastiawati. Terus terang we abdi kaget anu lain di kieu Ki. Ayo margi memang teu nyangki upama salira Ki Sampuraga bakal ngedalkeun lisan saperti kitu. Margi ku emutan abdi mah yo jalma nu taya pupurieunana. Ku emutan teh kitu abdi mah ngeunaan jawaban abdi. Terus terang we secara jujur abdi ngaku yen hate abdi katarik ku Nyimas Kastiawati. Katingali paroman Ki Sampuraga jadi hegar marahmai. Tanda hate anu ngemu kabunga. Sabab naon anu jadi harapan dina hatena tetela bisa jadi kanyataan. Wih, syukur atuh lamun kitu mah. Syukur Jang Konceleng. Kula ngarasa bunga anu lain di kieu. Nah. Syukur nuhun. Jadi Jang Konceleng bisa narima karena maksud kula. Terus terang we abdi bingung ya teh kumaha ngedalkeun lisana. Jalaran ieu kaayaan teh bener-bener teu diduga ti anggalna. Aya nu kedah kauninga ieu teh ku salira Ki Sampuraga. Yen tumuwuhna rasa kanyah oge kacinta teh henteu ngan sakadar ku suka dina manah wungkul. Namun kedah ngalangkungan tahapan silih teleuman ajen pribadi masing-masing. Ki Sampuraga unggut-unggutan bangun anu ngarti kana maksud caritaan si Konceleng. Telila terus kedal deui lisan. Kula ngarti Jang Konceleng. Terus terang sanajan tacan lila urang tepung tapi boh Kastiawati anak kula nya kitu deui diri kula pisan. Estu geus panceg kayakinan dina hate yen Jang Konceleng mangrupa lalaki pilihan. Kitu tan nurutkeun Kastiawati atawa kula oge sarua kitu. Nya nuhun be atuh upami kitu mah Ki Sampuraga hiji kahormatan anu ngandung ajen anu sesah diukurna kulisan. Nu jelas abdi teu bisa nolak kana kapercentenan ti salira Ki Sampuraga ka diri abdi. Pama memang tos asak tinimbangan tur moal kaduhung di akhirnya. Nya wios kitu nampi. Geus menang asak wewengan. Geus menang beuweung hutahkeun ieu teh Jang Konceleng. Dipikir dibulak-balik dipapai dirasa-rasa. Ya antara kula jeung Kastiawati anu jadi anak memang geus menang badami anu asak. Jadi Jang Konceleng geus henteu kudu ngarasa salempang deui atawa cangcaya ku kaayaan hate jeung perasaan Kastiawati nya kitu deui diri kula. Kitu tah. Akhirna si Konceleng narima kana maksud jeung kahayangna Ki Sampuraga. Da puguh sanajan nya tacan lila tepung, si Konceleng oge kudu ngaku secara jujur dina hatena. Yen Kastiawati mangrupa wanoja anu payus pikeun batur hirupna. Geus kitu mah Ki Sampuraga terus nangtung ngaleos rek ka dapur. Maksud rek nyeun cai. Telila torojol deui bari mawa cai.
Anu saterusna geus adu hareupan deui jeung si Koncleng. Ki Sampuraga terus nangtukeun waktu nu mustari geusan nyalametkeun anu jadi anakna. Akhirna mah terus ngariung jeung Kastiawati sarta murid paguron Candra Salaka anu geus araya umuran. Geusan badami anu leuwih paheut deui ngeunaan waktu anu tangtu mangsa salametanana si Koncleng jeung Kastiawati. Si Koncleng minta idin pikeun mulang ka lembur. Maksudna mah rek ngabeja anu jadi indung jeung kidaman sakulawarga. Anu leutik gedena tangtu be kudu aya basa jeung carita. Sokomo ieu sasatna kaayaan anu bener-bener dadakan. Ki Sampuraga katut anu sejenna nyaluyuan. Bareng jeung medalna Sang Surya ti belah wetan. Si Koncleng dibarengan ku saurang murid paguron Candra Salaka ngaranna Parja. Harita terus miang geusan nepungan wangsih anu jadi indungna. Wargi Dahlia kedatangan si Koncleng dibagiakeun ku Kidaman jeung Ambu Iro. Saliwat oge si Koncleng sanggeusna aya di jero imah bisa ningali kaayaan Kidaman anu bangun ngemu kabingung jeung kasusah. Kadenge harita Kidaman anu nyarita. Jang Koncleng. Terus serang gitu. Bapak je keur mejehna bingung anu temanggih tungtung itu. Malah dengar di sama Sakari. Tumari jeung indung Jang Koncleng. Ambu Iroh oge kadenge milu mairan caritaan. Bener Ujang. Ambu oge ngarasa bingung anu lain di kieu na. Sabab indung Ujang ni wangsi. Duka teuing ka mana ieu teh. Puguh ambu teh ngarasa kaget anu lain di kieu na Ujang. Si Koncleng ngabagikeun paneteupna ka Kidaman jeung Ambu Iroh. Kerung bari terus tumanya. Ke na. Jadi sekadap. Nah, ieu teh kumaha ieu teh? Mun ka mana kitu pun biang teh. Banyak angkat teu wawartos heula mah gitu asa piraku. Cike ieu teh ka mana? Manawi gitu. Si Koncleng hatena mimiti kaeunteupan ku perasaan tugenah. Bubuh ge. Iya yang Koncleng. Biasana mah apan jelas amun udang subuh teh sok bebarengan. Aing tadi isuk-isuk malah nepikeun ka leupasan moyang. Indung Ujang masih keneh teu kaluar di jero enggona. Aduh kula teh jadi penasaran. Terus jeung si Ambu ditingali ka jero enggona. Kaget anu lain di kieu nya puguh ge Ujang. Sabab nyewangsi indung Ujang teh teu nyampak di jero kamarna. Gugaing kawanna. Ngan piraku ai bener indik mah make henteu bebeja heula. Ambu Iroh komo bari nyambung caritaan anu jadi salakina teh. Cipanona geus miheulaan kaluar mapai pipina. Ujang kade ieu teh omah pisan ulah nyalakeun Ambu jeung salaki Ambu. Ya puguh ieu kajadian teh memang batak teu kaharti ku pikir teu kahontal ku akal.
tadi penting ukuran rasaan mantep ngadengen naon-naon deui. Lila si konseleng ngahuleng ngaraga meneng. Puguh manehna oge ngarasa kaget menang beja seperti kitu teh. Ieu mana hanya bat aya kajadian kieu. Abdi oge asa henteu percaya malah pamohalan. Ambu oge kidaman upama teh mah pun biang seja angkat. Tang tube panginten masihan warta atawa pamitan ka salira duaan. Naon atuh ya teh. Si konseleng ngomong sorangan. Parja salah seorang murid ti paguron Chandra Salaka anu memang marengan si konseleng. Harita terus nyarita. Nah kemana tuh tuang ibu teh saderek konseleng bet menang kieu geuning kajadian teh. Jadi ambu oge salira kidaman teu uninga di mana ayeuna mawangsi teh pangintennya. Tos dipaluruh kitu ka ieu lemur. Ambu Iroh anu harita nemalan. Ari si Ujang geus dipapai eta ge malah ditatanyakeun jeung di teteangan. Di sawawengkon lemur ieu mah tos diubek. Tapi lapor taya anu nyaon pugo ge Ujang. Dipikir deui nyapiraku ari da Wangsi teh lain budak leutik. Ari indit teu pupuguh bari teu pamitan onaman mah kitu asa piraku. Si konseleng anu memang geus asak kalatih lahir jeung batina narima eta kaayaan teu terus goncang jiwana. Ngan batin si konseleng bisa ngarasakeun ayana hal anu henteu beres tumiba ka diri Wangsih nu jadi indungna. Aya nu teu beres ieu maki. Mudah-mudahan be ku abdi tiasa kapaluruh ieu teh. Satadina mah terus terang pangna abdi ka dieu teh memang aya warta anu seja katepikeun ki. Itu anu bade dirugikeun ieu teh. Kidaman neuteup antep ka si konseleng bari terus kenal deui lisan. Aya warna naon gitu jangoy say. Ya eta kumaha tah sayembara di paguron Chandra Salaka ni. Si konseleng gancang nyaritakeun ngeunaan kajadian anu karanapan ku dirina. Kabehanana ditetek taya nu kaliwat. Kidaman jeung Ambu Iroh ngabandungan kalawan Daria kana guaran si konseleng waktu harita. Waktos na wargi geuningan parantos tabuh opatnya teu karaos. Sakedap deui bade tabuh opat berarti teu kok tos kedah undur pamit ya sim kuring dinten ieu. Aduh, panasaran ya kumaha nasibna Wangsih. Nah baris kapaluruh ku si konseleng atarpi kumaha? Geuna insyaallah enjing urang lajengkeun deui jejer carios si konseleng tanding si loreng. Dinten ieu mah urang tunda heula sakedapan sing salobarnya sing saratia we teras ngadangukeun dongeng Sunda ti Dahliana. Ulah dugi ka kalangkung gitu tiap episodena supados ngahanca gitu. Atuh dinten ieu masih kuring undur pamit. Hatur nuhun kana sadaya perhatosan hapunten samodaya kalepatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng kantun kasadayana permios. Panteng radio panteng Dahlia, enak-enak langgamnya. Dahlia prungah. Go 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 goyang. Wargi Dahlia cag heula urang cageun heula dugi ka dieu dongeng Sunda ti Dahlia dina dinten ieu. Dina carios si konseleng.
Wong hilap ulah dugi kakantun. Enjing patepang dangu deui dina acara sareng tempat anu sami mung di 101,5 FM Radio Dahlia. Radio Dahlia. Wilujeng Kantun Permios.